dia panginten henteu sumpang siur jadi orang mapai kana hanca urang. Paslon faida sajada sajadata saniyata qala fiha ma zakarnahu fil ula sawaan. Paslon tayeh hiji pasal nya sabadana urang kamari ngonengakeun aosan dina calik antawis dua sujud nya. Rabbi gfirli warhamni wazhurni warfa'ni warjukni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Sabada eta pan urang teh ngalaksanakeun sujud deui, sujud anu kadua. Tadi dia faida sajada di mana-mana sujud as-sajdata saniyata kalawan sujud anu kadua. Qala mangka nyarios eta si jalmi piha dina sajdata saniyah. Dina sujud kadua teh kana perkawis anu parantos nyarioskeun kaula kana eta perkawis pil ula dina sujud anu awal sawaan tingkahna sami. Dina sujud kadua oge sami aosanana teh sapertos dina sujud anu awal. Nyata subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Ngan upami bade dipanjangan masuk memang eta ge di dinya teh nya. Ngan urang mah tong boroning ditamahan tina 3 nya kudu doa nu sanes kadang-kadang 3 oge sok dikurangan nya. Pan diantawisna teh geuninganannya di dinya teh dina sujud anu awal teh Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa saqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Eta aya deui subhanallahi aya deui anu sanesna subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta tah eta teras seueur keneh deui Allahumma a'udzu biridhoka an min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka la uhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsika. Tuh panjangnya dina sujud anu kahiji teh panjang. Kumaha dina sujud kadua pek we cenah. Aoskeun dina sujud kadua oge perkawis anu parantos nyaritakeun kaula kana eta perkawis dina sujud anu awal. Berarti samikeun teh. Nya upami diaos nu bieu mah panjang eta ge nya. Ngan ari nu bade ihtisar mah bade ngaringkes mah urang teh pek aoskeun subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tiluang sulan nya. Tah sabada da ngucapkeun eta dina sujud kadua subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi tiluang sulan tah. Teras ngangkatkeun kana mastakana eta si jalmi tina sujud kadua. Tah paidza rafa'a ra'sahu mangka di mana-mana ngangkatkeun eta si jalmi ra'sahu kana mastakana eta jalmi minha tina sujud kadua rafa'a mangka pek ngangkatkeun tingkahna mukabbiran bari maca takbir. Maca takbir teras calik eta si jalmi lil istirahati kana istirahat teh jalsatan latifatan kalawan calik anu sakedap. Bihaisu taskunu kalawan sakira-kira cicing barobahna eta jalmi teh sukunan bayinan kalawan cicing anu pertela. Janten dina pertingkah eta urang maca takbir lamun teh mah urang maca takbirnya tina sujud kadua apan dari teh calik antawis dua sujud teras sujud deui tah. Teras ngangkutkeun mastaka bari bade tatih teh di dinya teh pan disunatkeun diuk heula diuk istirahat tuluy tatih nya. Tah dina maca takbir ti mana ngawitanana maca takbir nya kaol kahiji ngawitan maca takbir teh tina ngawitan nyengkatkeun mastaka dugi ka tatih ieu dikadiekeun nya lamun teh mah ti dieu Allahu akbar tadugi ka dieu we. Jadi kedah calik heula memang calik heula nya istirahat dinya. Allahu akbar
kahiji eta nya kitu. Kaul kadua nyebatkeun di dinya teh nya. Jadi maca takbir teh nya nepi kana calik istirahat kaluhurna napa tong maca takbir aya na kitu nya. Jadi kieu eta. Allahu akbar. Langsungnya kadena mah entong cenah kadena. Kadua tah nya berarti dua rupanya. Katiluna teh aya nu nyebatkeun jadi maca takbirna teh tina mimiti calik istirahat ka. Jadi ti dieu mah henteu. Tah ka dieu. Teras Allahu akbar. Kados jadi ati rupanya di dinya aya 3 rupi. Tah dina leresan eta maca takbir aya 3 rupi. Ngan ari kadah ari calik istirahat mah eta teh kadah jalsatan latifatan kalawan calik anu sakedap bihaisu taskunu harokatuhu kalawan sakira-kira cicing barobahna eta jalmi sukunan bayyinan kalawan cicing anu pertela. Terus sumayakumu ila rakaati saniyah ngadege eta si jalmi teh kana rakaat kadua pek manyangkeun kana takbir tingawitan ngangkatkeun mastakana dugi ka tatih nomor kahiji teh eta nya. Ila ayan tasiba iman nepi ka nangtung we eta si jalmi teh nya nepi ka jejeg bener nepi ka ajeg tatih tadi debar minangan Allahu akbar dugi ka dieu we eta kaul kahiji. Manyangkeunana dina leresan manyangkeunana eta takbir kadah dina lam. Allahu akbar tadina lamna ulah dina hamzahna ulah Allahu akbar ulahnya ulah dina Allahna deui tapi geunah dina lamna manyangkeun takbir teh. Nah eta kahiji. Wa hadza asahul aujah ieu teh pang sae-saena jalan li ashabina ka ashab urang sadayana. Tapi didinya walahum wajhun annahu yarfa'u bi ghairi takbirin. Aya oge hiji jalan eta si jalmi teh tina sujud teh cengkat entong takbir nepi ka diuk istirahat. Tina diuk istirahat neme takbir Allahu akbar tadi teh berarti nya aya eta ge. Waktu cenah naon atuh urang make peryogi apal pan bisi batur anu kitu ulah digeunggeureukkeun ku urang teh nya. Da eta teh geuning aya wajahna teh ngan anu afdol mah keukeuh nya. Paribasa qaidah ida ta'addadal asya wujudal fadil wal maqdul teh di mana bing bilangan pirang-pirang perkawis mangka wujud anu ngunggulan jeung anu diunggulan kitu we nya. Eta tina anu tilu wajah teh mana anu pangsaena nu tadi pangpayuna tingawitan nyengkatkeun mastakan nepi ka nangtung nepi ka ajeg nangtung Allahu akbar nepi ka dieu we kitu. Tah anu kadua mah nyaeta tina nyengkatkeun mastaka kana diuk istirahat mah entong takbir cenah. Tah tina diuk istirahat neme ka luhur Allahu akbar eta wajah kadua. Ari nomor katilu mah sawangsulna. Kumaha sawangsulna? Nyaeta takbir teh tingawitan ngangkatkeun mastaka nepi ka diuk istirahat. Tina diuk istirahat ka luhur entong takbir gitu. Berarti pendek eta mah nya Allahu akbar. Nah, langsung eta tih ka ituna mah. Ngan anu afdol mah keukeuh mana nu kahiji. Naon pangna eta afdol nu kahiji? Lantaran ulah aya dina juj salat teh suwung tina dikir teu aya dikirnya teu. Berarti lamun teh mah nu kadua tina ngawitan ngangkatkeun sirah kana diuk istirahat takbir kaituna kosong berarti nya gitu. Atawa sawangsulna aya minangka takbir tina diuk istirahat nepi ka nangtung ngan tina nyengkatkeun sirah kana diuk istirahat teu aya takbirnya teh. Jadi eta teh aya anu kosongna. Jadi anu teu aya kosongna mah tingawitan nyengkatkeun mastaka we dugi ka dugi ka ajeg tatihnya Allahu akbar eta nu pang afdalna gitu.
al wajhul awwalu as-sahhu tah ari jalan anu awal as-sahhu eta teh langkung sahih li alla yahlua juz'un minas salat margi supaya teu aya anu kosong hiji juz tina salat teu aya anu kosong teh andikrin tina dikir atuh nyawa atuh cerang geus papatahkeun mah anu nomor kahiji anu leuwih afdalna heupan seperti tadi teh bisi urang ngadenge batur kitu tong digeunggeureukkeun ku urangnya bisi mata pasayaeun keun we da eta ge aya masalahna. Batur lamun ka urang ngageunggeureukkeun ahkeun bae da urang mah apal kitu lamun teh mah nya da geus ngaji urang mah meureun apal kitu. Jadi ulah silih geunggeureukkeun. Tas walam anna jalsatal istirahati sunnatun sahihatun sabidatun fi sahihil Bukhari wa ghairihi min fi'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi diuk istirahat teh eta tehnya hukumna diuk istirahat teh eta teh sunnat anu sahih bari tumetep tina pada melan Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi oge midamel kitu diuk istirahat. Sok sanajan urang bari kuat minangkana mah hayang cepet nya hayang cepet. Tina tos sujud anu kadua teh nya Allahu Akbar langsung kan eta ge sok sanajan kitu ge teu nanaon ngan teu meunang pasunatan diuk istirahat gitu. Ulah dilepaskeun nya kasebutkeun ku urang bisa mah kalakukeun lakukeun laksanakeun ku urang pidamel ku urang. Bahkan dirinya sok sanajan bari kuat oke urang tetap kedah diuk istirahat lantaran dirinya teh kudu sapertos kal ancij seperti jalmi anu apes seperti jalmi anu teu tiasa gitu kedah calik heula gitu. Eta mustahabbatun disunatkeun nya atanapi sunnatun sahihatun sabitatun fi sahihil Bukhari wa ghairihi wa madhabuna istihbabuha lihadihi sunnah ari madhab urang nyaeta madhab Imam Syafi'i nyunatkeun kana diuk istirahat teh naon sababna kudu meh tadi teh hadis tadi teh aya hadisna yan eta teh sunnah akan noroskeun kumaha Allahumma hdini engke bakal aya nya pan ieu dipapai sadayana nya aosan-aosan bakal aya gitu tenang kan ngan ari anu aneh mah tadi geuneunna nya aya nu naroskeun dina perkawis lamun teh mah kasebutkeun nusuj teu lamun teh masih awewe diajak ku salakina dialap suka ku salakina mungun eta si awewe teh kudu meh naon kudu meh minangkana mah bocek gagaduhan eta si awewe kalebetkeun kana nusuj atawa henteu cak kitu ka bowek minangkana mah nya aya heukeun bae kumaha eta henteu kasebutkeun kana nusuj henteu eta mah wajib apakah nya wajib napakah wajib diataan lantaran eta mah aya udur naon udurna nya eta minangkana mah raheut eta teh nya atanapi kasudil kumaha we nya raheut eta mah atawa naon nya minangkana eta mah nya aya nu naroskeun kitu nya atawa kumaha cenah lamun ieu teh gagaduhan lalaki teh nya alatna eta si lalaki teh badag teuing heg awe teh embungeun gitu eta teh rek mimiti minangkana mah nya atawa geus lila kari-kari minangkan teu ngabadagan eta teh aneh nya menang ngabadagan minangkana mah teuing eta kalebet kasabatenan kalebetkeun kana nusuj henteu deui eta ge asal bener we jadi ngabadaganana nya lamun kinten eta ceuk si awe teh wah latah tamilu eta si awe teh moal bisa mikul weh lah ku badagna eta teh bisa teu kalebetkeun kana nusuj wajib napakah eta ge kudu meh naon gede nya gede kudu meh gede teh likibari alatihi kudu meh pak naon gede teuing parabotna teu naon eta teh kalebetkeun kana nusuj kitu ngan eta kedah aya saksi kumaha netepkeun yen eta bener badag ima pengakuan lalaki eta teh bener nu urang mah badag si awe teh jadi embungeun nusuj henteu kitu atawa aya saksi dua lalaki
nya lamun teh mah teu bisa ku ala kadah dicabak perlu tingali we eta teh kitu keur netepkeun hukum teh nah bener jeung henteu na badag teh kitu kumaha aja lamun teh mah bisa wae awewe opat saksina parajinya lamun lalaki kudu lalaki tukang hitan anu nyahun teh badag jeung leutik ukuranana teh cenah lamun awewe berarti awewe paraji opat siapkeun nya nya pojogi diakurkeun menangkan namanya diakurkeun nu awewena jeung nu lalaki beunang eta teh nya keur netepkeun hukum teh nya bener ieu mah moal kuateun mentong gitu keur netepkeun hukum nu gageun kitu teh nya yang bisi-bisi gitu nya aslinya ada teh kitueun nya ari kawas lubang mah aduh minangkan namanya rawaseun awewe ge geuning aduh eta ucing aduh nya ya kan bae eta mah nu naroskeun eta mah nya salanggung tadi nu naroskeun eta gitu udah ari kanggo pertelana mah pan aos teh aweng ge nya patul muina aos gitu ngan eta mah salanggung gitu nah teu kalebetkeun kana nusuj eta teh wajib apakah kasalakina teh ngan apakahan wajib namun teh mah ku sabab aya udur teh udurna mah ima badag teuing parabot wa ima minangkana mah aya tatu dina paji awewe naon wae tatuna mah anu sakinten matak teu enakeun we kitu nya matak nyeri matak ripuh ka eta awewe gitu. Sumahia mustahabbatun akibas sajati saniyah min kulli rakaatin. Sumahia kari-kari ari eta takbir teh eta teh mustahabbatun akibas akibas sajati saniyah dina ngiring-ngiringan sujud anu kedua min kulli rakaatin tina saban-saban rakaat. Maksudna teh sumahia kari-kari ari diuk istirahat teh nya. Sumahia kari-kari ari diuk istirahat eta teh tetep disunatkeun dina nalika bade non cengkat sabada sujud anu kadua tetep disunatkeun eta diuk istirahat teh sanajan bari tiasa oge henteu kungsi diuk heula tetep we sunat lamun teh mah urang hayang wae meunang pasunatan pek nya embung wae meunang pasunatan teu naon ngan asa rugi meureun nya ke urang henteu dilaksanakeun padahal eta teh gampil minangkana mah kitu. Kumaha lamun dina sujud tilawah? Dina sujud tilawah urang disunatkeun teu diuk istirahat. Henteu eta mah nya. Lamun sabada sujud tilawah urang teh seperti imam maca ayat sajdah terus urang sujud tilawah ngilu ka imam dina bade tatih diuk istirahat heula entong eta mah teu disunatkeun sabada sujud tilawah mah. Anu disunatkeun teh sabada sujud kadua dina nalika bade tatih eta disunatkeun calik istirahat gitu nya. Wa'lam annal azkara allati dzakarnaha fi raqatil ula yaf'aluha kullaha pisaniyah ala ma zakarnahu fil ula. Kanyahokeun ku anjeun sadayana dikir-dikir anu kaula geus nyaritakeun kana eta dikir dina rakaat anu awal pek pidamel eta dikir teh dina rakaat nu kadua. Tuh, pidamel dina rakaat nu kadua ala ma zakarnahu fil ula. Imatina kapaduanana wa imatina pasunatanana jeung anu sanes-sanesna tina pirang-pirang cabang anu dicaritakeun kecuali dina sababaraha perkawis aya perbedaan antawis rakaat kahiji jeung rakaat kadua sok bade naros ka aya sabaraha perbedaan dina rakaat kahiji jeung dina rakaat kedua ka aya sabaraha hiji aya dina rakaat kahiji sareng rakaat kadua aya perbedaan sabaraha rupa salian ti anu perbedaan ieu mah pek naon anu diaoskeun dina rakaat kahiji teh aoskeun dina rakaat kadua kecuali dina anu perbedaan teh sabaraha hiji perbedaanna rakaat awal jeung rakaat kadua sabaraha hiji perbedaanna sok etang. Nomor kahiji rakaat awal mah aya takbiratul ihram, nomor kedua dina rakaat kedua aya teu
teu aya hiji cenahnya. Pan eta cenah aya takbir tina sujud kadua dia kaluhurnya Allahu Akbar. Da eta mah sanes takbiratul ihram. Dang deui da eta mah hukumna sunat. Anapun ari takbiratul ihram mah wajib da rukun eta mah. Kahiji nya perbedaan. Sok bari ngemut ka perbedaanana emut bari. Jadi wihan deui nomor kahiji anna raqatal ula fiha takbiratul ihram wa hiya ruknun wa laisa kadalik as-saniyatu fa innahu la yukabbiru fi awwaliha wa innamat takbirah allati qablaha lirab'i minas sujudi ma'a annaha sunnatun. Tah nomor kahiji perbedaan antawis rakaat kahiji sareng rakaat kadua teh yan rakaat kahiji mah di dinya teh aya takbiratul ihram. Jeung deui eta takbiratul ihram hukumna teh rukun. Eta teh jantan rukun. Walai sakadalik asaniyah henteu sapertos nu bieu naon asaniyah rakaat kadua. Painahu la yukabiru mangka sayaktosna eta si jalmi entong takbiratul ihram dina rakaat kadua mah. Pastina takbir geuning allati qablaha nyaeta anu samemeh eta rakaat kadua pikeun cengkat tina sujud da eta mah hukumna sunnat. Kahiji perbedaan. Nomor kadua naon? Nomor kadua dina rakaat kahiji mah aya disunatkeun doa iftitah. Dina rakaat kadua disunatkeun teu. Nya erek eta urang kita teh. Jadi dina rakaat kahiji mah aya doa iftitah. Dina rakaat kadua teu aya ya la yusra'u du'aul istiftah. Nomor kadua perbentenana teh henteu disyarakeun doa istiftah pisaniyah dina anu rakaat kadua. Beda deui jeung rakaat kahiji. Anapun rakaat kahiji mah disunatkeun maca doa iftitah. Dua perbedaan.
nomor katilu yen sayaktosna maca taud dina rakaat kahiji eta teh teu diparebutkeun kedah sunat dina rakaat kahiji mah sunat maca samemeh maca Fatihah teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim dina rakaat kahiji mah teu aya parebutan eta teh yen sunnatna teh. Anapun dina rakaat kadua mah maca taud dina rakaat kadua mah eta teh diparebutkeun aya nu nyebatkeun sunat aya nu nyebatkeun henteu. Ngan ari anu soheh mah anu asoh ceuk kaul anu soheh mah tetep dina rakaat kadua katilu kaopat ge disunatkeun maca taud. Ngan aya anu henteu nyunatkeun kitu nya, aya anu henteu nyunatkeun. Anapun ari dina rakaat kahiji mah sadayana oge muwafaqat yen eta teh sunat maca taud. Teu dina rakaat kahiji mah. Samemeh ieu samemeh Fatihah maca taud heula. Kumaha cenah samemeh maca surat alus nama maca taud eta oge nya. Rek maca kulhu anu langanan teh atana bikulianya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat eta hukumna kitu. Ogon bae lah nu kieu we cenah nya nu handap we urang ngabahasannya. Oh da sakalawan nu kaliwat lain. Sakalawan nu kaliwatnya, nu kaliwat. Sunat eta. Kadua katilu tah. Anapa nomor kaopat? Kumaha nomor kaopat? Al muhtar annal qira'ata pisaniyah takunu aqalla minal ula. Ceuk kaul anu dipilih yen maca dina rakaat kadua maca surat ieu nya eta teh kedah langkung saeutik tina rakaat anu kahiji. Kalos. Nu rakaat kahiji mah kedah rada panjang, rakaat kadua mah rada pendek. Perbentenana teh kitu nya. Aya opat nya. Man eta oge memang parebutan eta ge. Ari anu kawarid ti ditu mah ti Kangjeng Rasulna minangkana mah panjang nya, nu kadua keun bae. Saperti sabihi sareng hal ataka panjang keneh hal ataka. Heuda kawaridna ti ditu kitu wios ari kawarid ti Kangjengna Nabi mah. Seperti ngadua oge nya ngadua anu kawarid mah ti Gusti Allah tina Al-Qur'an entos we tong dirobah-robah kitu. Seperti Rabbi shrahli sadri wa yassirli geuningan urang aya sok sapalih anu maca Rabbi shrah lana nya kitu nya ulah nekadkeun Al-Qur'an eta teh lamun urang maca Rabbi shrah lana ulah nekadkeun Al-Qur'an balik teh eta mah urang we ngadua meunang pek urang we ngadua lain tina Al-Qur'an kitu ngan lamun ngucapkeun wa'ad'u biqaulihi ta'ala kaula ngadua ku pangandika Allah taala Rabbi shrah lana lepat eta mah da lain kitu pangandika Allah mah tapi Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri ngan urang teu nyebatkeun kaula ngadua ku pangandika Allah taala dina Al-Qur'an henteu teu kitu urang mah ngadua we Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana mangga eta oge kitu ngan hate urang sing halusnya ulah maca nejak maca Al-Qur'an lamun kitu lantaran dina Al-Qur'an mah Rabbi shrah li gitu. Terus beres eta nepi ka tatih tina sujud kadua. Salajengna sabada kitu pan urang teh natepan teh kunut dina salat subuh tah ieu engkeun bakalnya. Babul kunuti fi subhi ieu bab ngeundengakeun kunut dina salat subuh. Kanyahokeun ku salira sadayana yen sayaktosna eta kunut fi salati subhi dina salat subuh sunnatun eta ge sunnat. Naon lil hadisi sahih karana hadis sahih anu jantan dalil anu jantan patokan dina eta nyunatkeunana kunut dina natapan subuh kumaha anna Rasulullah lam yajal yaknatu fis subhi hatta paraqad dunya kitu piraku deui nya Kangjeng Nabi teu eureun-eureun ngalaksanakeun kunut dina salat subuh sahinggakeun pupus we Kangjeng Nabi misahan ka dunya teh eta urang mah dalilna teh nya batur akeun bae batur mentos we urangnya da urang we nya keneh aya deui meureunna nya batur mah dalilna da urang mah ieu dalilna nya ari nu embung mah embung ge geuningan sanajan batur kabeh lobaan kunut embung ngangkatkeun acan kieu we teu padahal menghormati minangkana mah minangkana nya embung ge geuning heukeun bae nya berarti dina niatna ge usolli salat subhi tanpa kunut meureun kitu nya sugan
henteu ari kitu mah nya henteu nya. Henteu meureunna eta oge nya ari napikakeun kitu mah. Kumaha teh ngomong dina wiridan geuning dina wiridan embung teh embung kadang-kadang cicing mah cicing eta teh tapi embung wiridan. Keur amin imam embung kieu we gini aya na kitu. Keun bae nya masalah eta urang tong geureuh-geureuhkeun bae da meureunan gaduh guruna kitu we lah. Urang mah urang we nu geus kabaca ku urang katingali ku urang. Nya kumaha nyaeta nya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yazal yaknatu fi subhi sayaktosna Kangjeng Rasul henteu eureun-eureun eta yaknatu kunut Rasul fi subhi dina salat subuh hatta paroko sehingga yanta misahan Kangjeng Nabi adunya kana dunya dugi ka pupus we Kangjeng Nabi ngalaksanakeun kunut dina subuh itu dina subuh. Walam annal kunuta masru'un indana fis subhi kanyahokeun ku salira sadayana yen sayaktosna kunut eta teh masru'un disarakeun digelarkeun indana mungguh urang sadayana fis subhi dina salat subuh wa huwa sunnatun muta'akkidatun eta teh hukumna teh sunnat muakkad lah sunat muakkad eta teh hukumna teh lamun teh mah urang katinggalieun eta kunut rek ngahaja atawa poho disunatkeun sujud sahwi ngan kumaha lamun teh mah urang henteu ngalaksanakeun kunut bari henteu ngalaksanakeun sujud sahwi jadi salatna jadi deui salatna kitu we lamun teh mah dina nalika henteu oge nya jadi sunatnya ngan kumaha lamun teh mah urang berjamaah kali-kali si imam nanti sarua pada madhab Imam Syafi'i imam nanti kunut orang ingat ya teh bagian kunut ngan imam teu kunut kumaha rek kunut heg rek turut ka imam heg ngan anu alus ari imam anu sarua masa madhab alus keneh turut teh ka imam keun bae da imam oge minangkan nama jalmi sok sifat pohonya teh turut teh ka imam eta geus ningang dina terakhirna si ari kedahna mah pan katinggalan sujud sahwi kedah katinggalan kunut kedah disunatkeun sujud sahwi aya bae teh imam henteu deui urang alusna mah ari samadhab mah entong turut teh ka imam kitu teh ari samadhab mah kitu kecuali lamun beda madhab urang ngalaksanakeun kunut hegaengan eta teh entong eta teuing entong nyirikeun teuing bisi adawah bisi pasea teh nya kitu ari samadhab mah nurutan we ka imam keun bae kitu. Ari samadhab mah kitu. Karena udah jelema imam oge jelemanya aya hilapna aya pohona nya teu gitu. Da moal meureunan ari ngahaja mah eta teh imam teh poho we gitu. Entong nyanyahonan urang pada kunut teh imam entong nya ari samadhab mah kitu. Alus keneh turut we. Da moal pati-pati dijieun imam meureun kitu eta teh nya. Sedengkeun eta jelema imam teh sok aya pohona, dina nalika poho nya urang ge keun bae nurut teh ka imam. Teu. Nya. Tah. Walau tarakahu lamun teh mah ieu si jalmi ninggalkeun kana kunut lam tabdul salatuhu teu batal salatna. Lakin yasjudu lisahwi tatapina eta si jalmi teh pek ngalaksanakeun sujud sahwi. Sawaun tarakahu amdan nah eta si jalmi ninggalkeun kana kunutna teh ngahaja atawa hilap eta mah dina nalika ninggalkeun kunut kitu teu nanaon eta janten salatna ngan pedah meureunan eta si jalmi teh teu ngengingkeun kana fadilah pasunatan kunut kitu hungkul nya ulah janten pasea ulah janten pasea panho persatuan Muhammadiyah dipayunkeun teh ayeuna naon ittihad we lah ngahiji we ayeuna mah nya keun we dina masalah purunya eta mah gitu. Wa maghr subhi kumaha cenah lamun kunut salianti subuh. Kunut salianti subuh sok aya geuning di urang oge nya lamun teh mah isya maghrib dohor asar takumaha lamun teh mah kunut di dieu teh nya wa magairu subhi minas salawatil khamsi pahal yaknatu piha anapun ari salianti salat subuh tina pirang-pirang salat ima isana maghribna duhurna asarna nah eta teh hal yaknatu nah kunut dina eta salianti subuh di dieu teh aya 3 jawaban aya 3 perkara nya aya 3 rupi di dieu oge nya aya 3 rupi mana
Nomor kahiji ieu sadayana ka Imam Syafi'i nya. Madhab Imam Syafi'i sadayana oge. Ceuk kaul anu sahih al masyhuru annahu inna jala bil muslimina nazilun qanatu. Di mana-mana wae di urang teh turun panyakit minangka namanya. Ima panyakit kolera, wa ima corona, wa ima apansa, wa ima inopa, minakananya turun penyakit, minakananya. Corona teh di urang meunanya. Eta teh pek kunut, nyata kunut najilah teh sadayana salat oge kitu. Rek dohorna, rek asana, rek maghribna, rek isana, lamun aya turun penyakit. Ima penyakit ka urang, wa ima penyakit kana pare nu kararitunya. Sunat kunut pek wae eta oge nya. Kitu turun penyakit. Allahumma gfir lana ya ghafur, Allahumma arhamna ya rahim, Allahumma altub bina ya latif, Allahumma kshif anna washrif anna tehnya eta kunut najilah. Upami teh mah aya panyawat. Ngan kumaha lamun teh mah henteu aya turun panyawat pala. Tah nomor kahiji kaulna teh kitu nya cek kaul kahiji. Di mana aya turun panyakit pek urang ngalaksanakeun kunut, dina nalika teu aya mah panyakit entong kunut kahiji. Kadua yaknatu namut lakon rek turun panyakit rek teu turun panyakit eta teh alus nama hege wae kunut teh dohor asar nyata kunut najilah we berarti urang ngageunggeureukkeun ka batur kanu kunut lohor kanu kunut asarkeun bae nya da aya eta aya kaolna nya kunut we bade maghribna isana geus puguh subuh mah ngan aya subuh bade ditamahan ku kunut najilah mangga gitu. Teras nanti dohorna telah asarna tah kaul kadua eta kaul katilu yaknatu nomor katilu layak natu mutlakon ieu mah sabalikna tina kaul kadua entong kunut mutlak rek turun panyakit rek turun panyakit entong we tong kunut cenah kitu dina salian ti subuh mah anapun ari subuh mah sadayana oge tadi yen eta teh sunat ari subuh mah salian ti subuh rek turun panyakit rek teu turun panyakit entong berarti aya kaulna eta ge nya ngan anu sahih mana anu sahih mah nu kahiji tadi dina nalika aya panyakit nyaeta corona teh anu kitu pae kunut lamun teh aya panyakit mantong heudapan kadang-kadang urang panyakit ima panyakit secara secara umum lobaanna seperti heupan kadang-kadang urang geus loba panyakit ka urang anu secara tangtu sales mah teh naon teh urang keur ngajaga-jaga mah alus we pek wae kunut kitu panyakit teh tah mangga eta ya tilu rupa terus deui kumaha kunut dina witir Ramadan dina witir Ramadan nya salat witir teh Ramadan eta witir teh malam 16 nya malam 16 ngawitanna teh lain malam 15 da berarti malam 15 mah satengahna ti 16 ka itu satengahna ti ngawitan malam 16 nya tah kumaha cenah eta kunut dina eta salat witir teh nisfil akhir eta hukumna sunnat wa yustahabu al kunutu indana disunatkeun kunut mungguh urang sadayana pin nisfil akhiri dina satengah anu akhir min syahri Ramadan tina bulan Ramadan fi raqatil akhirah dina rakaat anu akhir minal witri hiji tah dina rarasan kunut teh jadi anu disunatkeun teh nyaeta satengahna sasih Ramadan ka akhirnakeun aya oge wajah anu kadua mah wajah anu kadua nya ayak nuta fiha fi jami syahri Ramadan disunatkeun ja aya nu nyunatkeun kunut dina sakabeh bulan Ramadan kitu berarti ti tanggal hiji urang ningali anu kunut tanggal akeun bae meureunna lamun teh mah getol we meureunan kitu aya eta nu nyebatkeun kitu jadi kunut teh ti tanggal hiji bulan Ramadan aya oge nomor katilu mah kumaha fi jami sanah dina setiap witir sakabeh taun oge sunat ngalaksanakeun kunut udah urang mah tara cenah witir nagade kunut kumaha minangkana anu osok witir gitu hayang dikunutan hegay kunutna kumaha seperti kunut subuh mangga gitu Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait tah jadi dina sakabeh taun oge teu naon sabada natepan witir disunatkeun kitu
Geuning aya nya kanya kitu hayang getol urang mah kina pek wae kunut we. Ngan kumaha cenah lamun teh mah naon mana ngan anu awa anu alus. Nah anu alus sedat tadi teh nya ida tadadal asya wujidal fadil wa mabdul teh di mana-mana bing bilangan hiji perkawis seperti jelema bing bilangan ya nya tetep we aya anu leuwih kasep aya anu di kitu we nya aya anu ngunggulan aya anu diunggulan mana tina anu tilu ieu anu tilu ieu teh tetep anu kahiji anu alus anu masyhur nyata mana satengah nawe bulan Ramadan gitu anu ieu mah anu unggul mah nya wal ma'ruf anu dialuskeun min madhabina tina madhab urang nyaeta al awalu anu awal ningali urang dina salat witir batur ningali anu kunut lain bulan puasa minang kunut akeun bae tong digegereukeun kitu keun getol si eta mah tos kitu nya tadi anu sok kadang pasea teh kitu nya anu sok ningalkeun adat kebiasaan urang seperti lamun teh di urang ya rek di tanggal hiji we minakan urang teh ateu eta teh nya tetep we ada awah we teh nya aya we nu gageureun ada kadang sifatna jelema mah kitu nya osok we hayang ngageureun ka batur nya seperti bapana jeung anakna teh aya kuda hiji jangan urang tumbak yuk cenah ujang nungtun bapa naik dar we kitunya babata naik budakna nungtun ngaliwat ka jelema aya apa anu ngomong bapak eueuh karunya ka budaknya budakna mah capek nungtun cenah bapana ngeunah-ngeunah nya teh ujang cenah aya nu ngagenggeureukeun pinahkeun jang cenah ujang naik cenah nya bapak nungtun kitu tungtun aya deui ngaliwat jelema teh nya kagableg ka era eta anak nya teu hormat ka kolot manehna mah ngeunah-ngeunah nya di luhur bapak mah nungtun teh ujang anu ngagenggeureukeun urang tumpakannya eta nepinan urang tumpakannya kuduaan tumpakan kuduaan aya deui nu ngagenggeureukeun teh eueuh ka karunya kuda leutik ditumpakan kuduaan teh keukeuh jalema mah da kitu nya ujang antong ditumpakan urang tungtun we cenah tungtunnya aya nu ngagenggeureukeun keun naon gablek kuda teu ditumpakan mah da jelema mah kitu sifatna teh hayang ngagenggeureukeun ka batur teh aya wae jalmi mah nya anu ngagenggeureukeun tah ieu ge madhab al ma'ruf anu dialuskeun mah madhab anu awal nyaeta ti satengah ka akhirnakeun sasih Ramadan dina witir disunatkeun ngalaksanakeun kunut kitu teh nya tas paslon di mana orang kedah ngalaksanakeun kunut teh di dege rupa-rupa nya ngalaksanakeun kunut teh nya rakaat kahiji rakaat kadua rakaat katilu ilam anna mahalal kunut indana fi sahih ba'da rafi minar ruku'i fi rakaatis saniyah dina leresan subuh kauningakeun ku anjeun yen tempat kunut teh munggu urang dina salat subuh mah sabada cengkat tina ruku dina rakaat kadua gitu. Jadi sabada ruku dina rakaat kadua sabada itidal urang teh nya eta disunatkeun kunut teh dinya tempatna teh. Tapi menurutkeun Imam Malik mah yaknatu qabla ruku. Jadi kunutna teh samemeh ruku batur mah aya. Jadi urang teh ulah salah sangka ka batur sapertos di Mekah tara kunut bahwa teh ngalaksanakeun kunutna teh samemeh ruku nya teh gitu. Kantas teh da menurutkeun Imam Maliki mah ngalaksanakeun kunut teh samemeh ruku. Jadi geus beres lamun teh mah kulhu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad tuluy we kunut dan apa nari ngangkatkeun kieunana mah eta teh sunatnya henteu ngangkatkeun oge kunut teh minangkana mah sanggeus kunut Allahu akbar ruku aya nu ngameunangkeun kitu eta madhab Imam Maliki. Ngan urang mah teu meunang menurutkeun madhab Imam Syafi'i masa kumaha tadi tetep eta ngalaksanakeun kunut teh sabada ruku harosnya eta kitu. Ta dawuhan Imam Maliki mah yaknatu qabla ruku. Dawuhan ashab urang palau kana tasafiyun qabla ruku lam yuhsab lahu alal asah. Kumaha cenah lamun teh mah madhab Imam Syafi'i hek ngalaksanakeun kunutna teh samemeh ruku ngalaksanakeun kunut. Kumaha eta lam yuhsab mangka eta teu dihitung-hitung. Sabada ruku mah kudu we ngalaksanakeun deui kunut. Lamun teh mah samemeh ruku ngalaksanakeun kunut. Eta mah teu dihitung-hitung menurutkeun madhab Imam Syafi'i mah.
Karena seka gitu. Lam yusab nya. Tapi eta ge aya deui anu dihitung-hitung cenah madhab Syafi'i keneh. Jadi aya nu nyebatkeun cenah ieu teh kuruba-ruba teuing kuruba-ruba teuing lain kuruba-ruba teuing urang dina hiji waktu mah nya dina nalika kagok rek kitu mah kieu we kangeunahan pikeun urang gitu. Kantos kangeunahan eta teh nya. Ihtilaful ulama rahmatun da beda-beda ulama rahmat kangeunahan pikeun urang. Lamun teh dina kakagokna ieu rek ngilu kana ieu we teu naon pan ari geus nyaho mah. Ta aya ceuk hiji kaul oge walana wajhun tetep kakaula naon wajhun hiji jalan ayus sabah eta teh dihitung-hitung kunut samemeh ruku teh dihitung-hitung. Menurutkeun madhab Imam Syafi'i oge. Ngan ieu mah tong dijieun fatwa eta ge nya ieu mah kanu ieu we kitu kanu bisi anu teu ngalalak-lalak tinu tadina mah nya urang mah kunut samemeh ruku eta bisi kitu nya. Eta teh dina nalika kagok we lah eta dina nalika kagok kitu. Tetep afdol mah sabada ruku. Kumaha tuh tah alal ashah ceuk kaul anu sahih di mana-mana madhab Imam Syafi'i ngalaksanakeun kunut samemeh ruku mangka dina nalika balik tina ruku teh ayyu'idahu kudu ngabalikan deui we kana ruku kana kunut kudu ngabalikan deui we kana kunut lamun eta kunut dilaksanakeunana tadi samemeh ruku. Bada ruku wa yasjudu lisahwi sujud sujud sahwi eta teh tema sujud sahwinya wakila la yasjudu ceuk hiji kilmat entong teu pajogi sujud lamun teh mah kunut samemeh ruku sabada ruku kunut deui eta teh aya anu nyunatkeun sujud sahwi aya anu henteu nyunatkeun sujud sahwi pikeun urang mana we lah pilih eta mah nya pilih eta aya nyebatkeun sujud sahwi aya nyebatkeun henteu sujud sahwi. Kumaha lapan kunut ta ayaku lapihi rawainahu fil hadis sahih parantos ngariwayatkeun kana eta lapan kunut dina hadis sahih tina Sunan Abi Daud wa Tirmidzi wa Nasa'i wa Ibnu Majah wal Baihaqi wa ghairihima bil isnad sahih kalawan isnad anu sahih. Kumaha nyaeta ieu ti Imam Sayyidina Hasan bin Ali ti dituna ti Kangjeng Nabi. Alapal sadayana oge nya Allahumma hdini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man tawallait wa barik li fi ma atait wa qini bi fadlika syarra ma qadait gitu. Eta teh pikeun nyalira. Kumaha lamun pikeun imam? Tapi pikeun imam mah pek jamakeun. Ngan lamun eta si imam henteu ngajamakeun Allahumma hdini pikeun si imam teh nya walau qala ihdini eta kumaha kunutna hasil ngan hukumna makruh sakitu hungkul. Katos teu ka? Hasil kunutna mah ngan hukumna makruh lamun pikeun imam dimufradkeun nyata Allahumma hdini fi man hadait gitu. Tetep pikeun imam mah kedah Allahumma hdina bilabdil jam'i kalawan lapat jama gitu. Jeung nu sanes-sanesna Allahumma hdini fi man hadait wa nan Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait tapi kan imam mah kitu. Ngan kumaha lamun imam ngadatangkeun Allahumma hdini hasala al kunutunya. Hasil kunut nama ngan eta teh naon makruhan makruh gitu. Aminkeun we keun wae nya. Biasana di depan subuh di masjid aya nu ngali cenah iman Allahumma hdini aya tadi pakai sumping ya pakai kantos di hiji masjid nya Pak Haji nya kantos di henteu ngatos kan eta ge kantos di hiji masjid Pak Haji cenah abdi ngiring natapan subuh eta teh cenah imam teh maca kunut teh Allahumma hdini nya kitu pakai kitu kumaha jantan keun we jantan eta ngan makruh unggul nya eta kitu makruh unggul kitu. Kieu pihartoseunana nya Allahumma hdini muga Gusti nuduhkeun ka abdi piman sarta jalmi hadaeta anu parantos nuduhkeun Gusti ka eta jalmi
lamun lempengna pisan mah muga Gusti nuduhkeun ka abdi sasarengan jalmi sareng jalmi anu parantos nampi pituduh kitu modenanya. Wah pini muga ngaraksa Gusti ka abdi piman sarta jalmi anu Gusti parantos nuduhkeun ka eta jalmi. Hoyong abdi teh disarengkeun jeung jalmi anu parantos dipaparinan pituduh ku Gusti kitu. Allahumma dini teh piwan hadait. Wa pini muga ngaraksa Gusti ka abdi sasarengan jeung jalmi anu Gusti parantos nuduhkeun nu parantos ngaraksa Gusti ka eta jalmi. Nya muga Gusti ngaraksa ka abdi sasarengan jeung jalmi anu parantos diraksa ku Gusti. Gae ngalempengkeun mah kitu oge nya ngahatikeun lempengna mah. Sadayana kitu nya. Teras watawalani moga Gusti ngurus ka abdi. Heuda urang rumasa diurus ku Gusti Allah nya. Nah naon oge. Tah sasarengan jeung jalmi anu parantos ngurus Gusti ka eta jalmi. Sareng moga Gusti ngaberkahkeun ka abdi dina perkawis anu parantos masihan Gusti kana eta perkawis. Pangamungna sing dibarokahkeun, cepilna sing dibarokahkeun nya. Heuh ieu ge sadayana teh pan pamasihan ti Gusti Allah eta teh nya. Naon pamasihan ti Gusti Allah teh muga Gusti ku Gusti masing dibarokahkeun. Panon dibarokahkeun ku Gusti ditinggalikeunana dek kana alus we, ceuli didengekeun kana alus we nya. Pandangan dipake kana alus, sampean dipake kana alus eta teh samata-mata dibarokahkeun ku Gusti kitu. Sabalikna lamun dipake kana kagorengan mah teu barokah meureun teh nya. Masihan Gusti ka abdi hoyong sareng kabarokahanana kitu nya. Hoyong sareng kabarokahanana. Wa barik muga ngaberkahkeun Gusti li ka abdi pima dina perkawis atoita anu parantos masihan Gusti kana eta perkawis ka abdi. Wa kini bi rahmatika syarra ma qadait. Wa kini muga ngaraksa Gusti ka abdi kalawan kaunggulan Gusti, kalawan fadilah Gusti kana awana perkawis anu Gusti parantos mastikeun kana eta perkawis. Upami teh mah aya perkawis anu dipastikeun ka abdi tina awon muga Gusti masing diraksa ku Gusti kitu lah. Muga Gusti ngaraksa ka abdi kana pamasti ti Gusti anu awan kahoyong mah ulah we abdi teh nya ulah dipastikan awan upami sangkinten abdi henteu kiat kana nandanganana eta kaonan teh kitu. Sok rek doa kumaha ieu sagilang gayana nya. Ngan urang mah ala kadar macana hunggul wadana nya teuy ngatina nama teh nya. Kitu. Bukan we lah macana we lah. Gitu. Ngan macana ge sing alus teh meureun nya. Wa barik li fi ma atait wa kini bi fadlika syarra ma qadait. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Fa innaka mangka sayaktosna Gusti eta yuqda yakdi mangka sayaktosna Gusti yakdi ngahukuman Gusti Allah mah nya. Wala yuqda alaik henteu dihukuman Gusti mah. Da Gusti mah ngahukuman. Kana neraka, kana surga, sok sanajan anu kumaha-kumaha ge teu langkung kumaha Gusti Allah eta mah hak prerogatifnya. Aya panggeuninganan pada melan teh anu matak ngawajibkeun kana surga, aya anu matak ngawajibkeun kana neraka. Mana pada melan anu matak ngawajibkeun kana surga nyaeta pada melan anu ibadah ka Gusti Allah we, ibadah ka Gusti Allah eta ngawajibkeun kana surga. Ngawajibkeun pagawean teh kana neraka nyaeta anu ibadah ka salian ti Gusti Allah. Tos we kitupun we eta nya. Nya teh. Anu ngawajibkeun kana surga mah pada nyaeta ibadah ka Gusti Allah nya. Ari acenah meureunna cenahnya ala kada ibadah hungkul henteu da termasuk anu disebutkeun ibadah teh anu ikhlas deui nya. Berarti anu henteu ikhlas mah lain ibadah kitu nya teh. Ieu mah anu ibadah ka Gusti Allah eta perkawis anu ngawajibkeun kana surga. Tuh. Dikaidan kuno ikhlas teu teu nanaon teh dikaidan ku ikhlas oge da ari anu disebutkeun ibadah teh berarti anu ikhlas nya gitu. Gitu. Ibadah. Dalamun henteu ikhlas berarti lain ibadah ka Gusti Allah kitu unggul. Ima ibadah ka jelema minangka mah ieu teh mingonan teh hayang katingali we ima kitu berarti lain ibadah eta mah. Tah jadi perkawis anu ngawajibkeun kana surga teh jalmi anu ibadah ka Gusti Allah. Perkawis anu ngawajibkeun kana neraka teh jalmi anu ibadah ka salian ti Gusti Allah kitu unggul. Aya nu dibales hiji geunenganannya. Pagawean lain ibadah ieu mah. Pagawean aya nu dibales hiji. Pagawean nu dibalas hiji nyata dina nalika urang migawe kagorengan eta mah dituliskeun teh hiji we. Nu kumaha?
apanan geuning malaikat raqib malaikat atid dina nalika midamel kahalusan mah eta malaikat raqib dah langsung nuliskeun anapan malaikat atid masok naroskeun heula ka malaikat raqib euy si ieu teh minangkana hey lur minangkana si ieu teh migawe kagorengan tuliskeun tong waka ceuk malaikat raqib teh tunggukeun we 7 jam bisi tobat gitu. Lamun tobat teh tulus dituliskeun lain dihapus teu tulus saya encan teh can dituliskeunnya. Ngeus we 7 jam minangkana bebeja malaikat atid teh geuningan cenah teu tobat dina 7 jam teh heuh pek wae tuliskeun hiji-hiji dituliskeun teh nya dina kagorengan. Nah aya garansi heula nya teh. Nah 7 jam gitu. Matak buru-buru lamun teh urang migawe kagorengan teh buru-buru tobat ka Gusti Allah meungpeung can dituliskeun. Angke we cenah geus dituliskeun tobat aya urutna anu geus dituliskeun mah heuh teh. Aya urut nah sok nulis bor dipupus eueuh memang tulisanna ngatetep kabul nama aya nya teu cerancan dituliskeun berasih we oh nya gitu nya gitu. Tah eta aya oge anu dibales hiji ieu mah pada melan naon urang neja migawe kahalusan can naon geus dituliskeun hiji da berarti aya pada melan teh anu dituliskeun hiji nu kitu aya oge anu ngawajibkeun kana neraka aya anu ngawajibkeun kana surga aya oge anu dibales 10 nyata dina nalika kahalusan diplaku urang dipigawe eta 10 aya anu 700 gitu aya anu yudha liman yasa'ah eta mah ditikelkeun ku Gusti Allah bahkan aya nu teu apal kana ageungna ganjaran angin Gusti Allah naon seperti puasa teh anu apal kana ageungna ganjaran puasa angin Gusti Allah paingan urang wegah Senin Kemisnya gitu lain gitu gede eta teh. Tak ke saliti pamengnya pandia teh rek musyawarah muharaman cenanya ke saliti eta kunut Kangjeng Nabi salitin mana wa innahu la yadillu man walait wala ya'iju man adait wa innahu la yadillu man walait sanyana kalakuan moal hina jalmi anu diurus ku Gusti Allah nya kitu di moal mulya jalmi anu Gusti Allah malengos ti eta jalmi nya. Sok sanajan diagung-agung oge ku sorangan diri urang-urang mah anu ari ku Gusti Allah dihinakeun mah hina we. Jalmi anu teu ngagung-agung diri minangka namanya tapi diurus ku Gusti Allah maju we naik we derajatna teh nya teh. Tak ulah agul ku payung but paribasa naon-naon oge nya ima dina ilmuna wa ima dina derajatna wa anta da bating monggo Gusti Allah mah leuwih goreng eta teh kitu teh nya. Naon sombong geuneun ceuk nya ceuk si mungkuring age naon sombong geuneun nganalkeun tina ibadah loba malaweungna urang mah nya dipapai mah geuningan dina kunut oge nya Mas Akio cenah disebutkeun hompila-hompim bah nya heuh naon nya pokona perkawis anu hayang tetep aya di urang pokona mah pek tamplakeun perkawis anu hayang eueuh di diri urang pek tangkupkeun sakitu we pelenggaranna namanya hayang aya di diri urang pek tamplakeun hayang jauh ti diri urang pek tangkupkeun sakitu eta teh. Isyarah. Tabarakata Rabbana wa ta'ala ta undak-undak keberkahan Rabbana he pangeran kaula wa ta'ala non sareng maha luhur Gusti Allah. Tah bahkan wala narifu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fil kunuti syai'an asana min hada. Teu aya deui kunut kaula ningali ti Kangjeng Nabi anu leuwih alus tibatan anu bieu. Jadi eta pang sae-saena kunut nu bieu teh nya. Anu kawari ti Kangjeng Nabi gitu. Tong ditukeun-tukeun tos we lah eta. Ngan lamun oge di tamahan, hegae di tamahan mah ngan ditukeun-tukeun mah ulah. Di tamahan alus kunaon ku kunut Sayyidina Umar. Ngan panjangkeun hengke minggu engke nya kunut Sayyidina Umar mah gitu. Panjang. Kunut Sayyidina Umar mah panjang. Ngan sabadana kitu, sabadana kunut bieu pek teraskeun nyaeta maca shalawat ka Kangjeng Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
lamun ti dituna wa sallallahu wasalam, lamun Allahumma sholli ti dituna wasalim kitu we nya sing saruanya. Lamun shalla kaituna salam, lamun sholli kaituna salim lantaran kedah muwafaqat teu kedah muwafaqat. Taruh finasa kitu pangintennya ti sim kuring da aya watos cenah bade ngamuasawarahkeun ngadilkeun acara muharaman jeung sakantenana meureunna nyangkin dina malam non malam Sabtu nya malam Sabtu kitu aya keneh sene malam Kamis kawit nama dinten Rabu payeun teh bade ngulum abuya nya ka dieu teh bade sahriahan meureunna teu acan aya widi nya teu acan widi janten abuyana teh bade ka Yaman 12 dinten di Yaman janten teu cios gitu dinten Rebo ayeuna teh duka ka payuna mah kitu bade sahriahan di dieu kitu hari malam Muharraman mah nya teh bade Muharraman malam Sabtu tuh pan Senin Kemisna puasa Jumaahna puasa kitu kan nya de malam Sabtuna insyaallah mubaligna cenah di Cibinong Kang Hambali. Tah sakitu anu kapihatur nya mangga anu bade eta nu bade ngamusawarakeun Pak DKM atawa napi wakilna mangga sok sateu acan ditutup. Oh na teman heula oh na teman heula nya mangga urang ngadoa we. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi mah rasa ngaju. Ya.